Kasasak ka leuwih panjang. Meuli udud ka Jatayu. Jauh pisan euy ka Jatayu. Kasiah lain teu hayang bau budug domba jalu. Naon teh, naon teh? Nyo kita nonton ondel-ondel nyo. Nah itu ai Sunda mah gitu Kang. Jadi di Sunda mah kalau Ngawi kalau nyanyi itu pakai apa namanya? Jadi belakangnya ada buntutnya. Ya. Ada vibrasi kalau di diatonis itu vibrasi. Lamun di Sunda mah ya eur-eur, ya dongkari gitu nya. Oke, kita lanjut. Nah, ngang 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 ngang. Nah, ya eta. Kayak jika orang sakit lah gitu, sakit gigi. Pernah nyanyi orang Sunda. Nah, Pak RT-nya udah datang lagi. Oh, saya ganti lagi di sini. Ngopi. Nah, oke. Punya pantun apa? Ah, coba. Tapi akang mengikuti abdi. Siap. Kemana ikutin? Ka Cianjur. Siap. Bisa di kamera urang siga artis bisa. Oh. Ya. Sahabat cuy. Sahabat cuy. Alhamdulillah sahabat Cihuy, alhamdulillah dikunjungi sahabat Cihuy semua. Wey, para YouTuber senior. Ada Kang Dede Inon, Halo, luar biasa. Cantik Yang sekali. Oh, cantik sekali yang subscribernya udah 1 juta. Oh, cantik sekali yang subscribernya udah 1 juta. Oh, cantik sekali yang subscribernya udah 1 juta. Selamat, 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 selamat. Jadi Dede Inon kalau udah 2 juta, Kakak Inon kalau udah 3 juta, Kakek Inon ya. Kakek Bukan Inon. begitu. Kalau ini dari Rancingus TV. Rancingus TV dari Cianjur Selatan. Nah, Jadi kita hidup Cianjur ngumpul sama seniman-seniman Cianjur. Ini dari Ujo Rilis. Ujo Rilis, luar biasa. Rilis buat batu, pakai rilis. Jadi abdi bangga pisan karena dikunjungi para seniman Sunda. Ternyata abdi teh teu sorangan ya. Nya. Bahkan dari dulu mah saya teh Kang berangkat ke Jakarta berjuang di dunia seni. Terkadang suka mana sih kawan-kawan saya tuh dari Cianjur? Apakah saya saja yang mau berjuang di entertain teh gitu? Entertain. Tapi ternyata banyak seniman-seniman seperti Kang Dede. Wah, pakai hidung deh. Korong asup. Korongna ya. Jadi alhamdulillah lah ya, ada dari Rancingus TV ternyata banyak bergerak juga di bidang sosmed sehingga saya mah kalah. Luar biasa. Seniman Cianjur. Luar biasa. Selatan, mantap. Jadi mampir oge ka Rancingus TV, ka Dede Inon, pokok namanya luar biasa lah di subscribe-nya. Sok ah urang ngahalangkeun da kumargi ari urang mah urang Sunda. Jadi etung hitung-hitung panggeuing keur urang, jadi urang ulah kajongjonan urang teh bahwa urang teh mempunyai seni kacapi. Kacapi. Jadi kacapi eta teh kan ieu teh Kang Dede Bulan. luar biasanya, legendaris pisan, legendaris Khas pisan. Sunda ieu. Khas Sunda. Jadi nu kurang kudu dimumulekeun, minimal urang tidak bisa juga kita Mengenal. mikaresep, mika cinta, mika deudeuh kana senina sorangan gitu nya. Nah, Nah, gitu. Sok ah. yang jadi masalah ini siapa? Coba Oke, oke. gentrengkeun. Saya ngikutin. Kasasak ka leuwih panjang. Meuli udud ka Jatayu. Jauh pisan euy ka Jatayu. Kasiah lain teu hayang bau budug domba jalu. Naon teh, naon teh? Ka Jakarta naon? Kasasak ka leuwih panjang. Kasasak ka leuwih panjang. Meuli udud ka Jatayu. Alah, ka Jatayu meuli udud jauh pisan euy. Kasiah lain teu hayang bau budug domba jalu. Alah. Itu pantun ya. Pantun. Sisindiran mun di Sunda. Sisindiran. Aya keneh? Aya. Aya sisindiran, sok. Sindiran. Sisindiran Kang Dede Inon. Inon. Teu bisa. Nu teu make baju. Nyuli. Oke. Udah. Udah. Luar biasa. Kamari teh kamari sabilulungan. Sabilulungan persatuan tembok. Nah, sabilulungan dasar gotong royong. Sabilulungan persatuan tembong. Sabilulungan sifat silih rojong. Sabilulungan persatuan tembong. Dohaka. Dohaka. Sikut singkir ngabas pipa saling singan. Setia sajiwa. Sikut singkir ngabas pipa saling singan. Eta teh lagu anu mengandung makna luar biasa. Luar biasa. Perjuangan. Jadi perjuangan orang saling gotong royong. Terkadang orang banyak terpecah belah dengan kesendirian-sendirian. Nah, gitu. Asai. Tidak ada gotong royong nanya sehingga menyebabkan begitu terjadinya molekul-molekul yang Naon tah? Molekul teh naon? Ngomong apa? Molekul. Ya. Oke, Lagi, ada lagi sindirannya? Jadi saya mau nanya sama Akang nih. Ya, oke. Dari kapan, dari umur kapan sudah bisa kacapi? Sebetulnya saya suka seni tradisi, resep kana seni tradisi teh ti mulai SD-nya, ti mulai SD. Mulai Cuman SD. Diarahkeun kana seni tradisi, lulus SMP baru belajar ieu alat. Baru belajar alat. Awalnya mah tina ngalengse gitu nya, jadi mapak panganten Oh, lengser gitu nya. Mapak panganten. Luar biasa, luar biasa. Terus belajar kacapi di sekolah. Apakah ada turunan dari keluarga? Kalau tanjakan mungkin ada. Ah, tanjakan ya. Nah, turunan. Ganteng turunan pas tanjakan? Tanjakan. Goreng deui ya. Goreng deui. Nah, kalau turunan nggak ada sih sebetulnya. Cuman kalau Pakai Sunda tuh kan orang Sunda ya makan kata. Mohon, mohon. Lamun darah seni mah aya. Darah seni aya. Darah seni mah aya ti aki gitu. Seperti abi tin ini tukang nyawer. Nah, ini tukang nyawer. Ledek lincang, ledek lincang ya, sesawi gede bengket. Nah, sidik pisan, sidik pisan nyiwi. Gede. Naon, ayo. Naon? Babawaan anak. Nah, beres si Padit. 10 jeung 15. Ta eta Kalapa jeung cabe. Atuh hartikeun. Teu boga suluh, teu boga beas. Alah, Mitoha ditabrak embe. Luar biasa. Sering deh aya pantun anu bukan lautan, cece, hanya kolam susu. Susu lumputan ye dina kutang ibu. Eh, sudah ka mana? Ulah kitu. Tah Kang Dede Inon, ti iraha resep kana orai. Disaprak nyekal suling. Berarti nyekel suling ti leutik atuh. Ya. Nyekel suling. Luar biasa ya Kang Dede Inon lah. Pokoknya mah geus nu asing lah teu kudu ditaros deui. Karena programnya dari dulu juga ada Jejak Rimba sampai Rimba. Bertahun-tahun di TPI. Masih MNC. Belum MNC. Belum MNC kan? MNC. Oh, udah MNC. Udah MNC. Oh, udah MNC. Udah MNC. Cihuy pisan lah, keren lah. Cihuy pisan. Akang merilis-rilis dari kapan? Saya merilis sejak ini Ketemu. Dede Inon. Kalau saya Oh, gitu. kalau minta tolong boleh nggak? Boleh. Corona tolong dirilis lah. Itu saya rilis. Biar selamat semua. Nah, jadi kita doakan juga ya buat bukan buat saudara-saudara kita juga, buat semua warga negara seluruh dunia. Ya. Seluruh dunia. Mudah-mudahan cepet hilang wabah itu ya. Ya, betul. Amin, amin. Karena sangat luar biasa dampaknya. Dampaknya. Mudah-mudahan Mudah-mudahan pisan gitu nya. Ya, semuanya dikasih kesabaran dan dikasih kesembuhan. Yang paling penting jadi pelajaran. Jadi pelajaran bahwa kita banyak belajar dari virus pokoknya ini. Semuanya ada hikmahnya ya. Ada hikmahnya. Ada hikmah dan makna gitu ya. Maknanya. Mudah-mudahan cepat lenyap dari muka bumi ini. Amin, ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Sok lajengkeun ah. Oke. Jalan ka Baros mah ka Jatiwangi dunungan Kang Dede Inon anu bager. Di sini biasa. Kemana jalan ke Bandung? Kadi itu kepada larang cenah Kang. Kaditu kepada larang. Aduh tobat. Mun urang hayang nyanu. Alah. Kasar aja. Pamajikan kudu dipodara. Oke teman-teman, jadi ini keseruan kita ya. Jadi sambil istirahat, sambil menunggu kita mau ngeliwat, Mau liwat. kita sambil bermusik-musik ria. Jadi ngeliwat ya. Cihuy pisan palawargi Cihuy sadayana, teramat cihuy ya. Karena sekarang kita hanya bisa berkeliaran di kampung. Di kampung. Ini vokalisnya, ini kecapinya, Vokalis apa? Ini sulingnya. Saya sebagai tukang sengak ya. Yang jadi masalah, Anda sebagai apa? Siapa? Anda siapa? Ini siapa Yang ini? jadi masalah ini. Saya sebagai penikmat, penikmat lagu, penikmat minum. Ya. Ini dari Sanggar Nana. Saya dari Rancinges Entertainment. Rancinges. Rancinges Ya, teman-teman. Entertainment. Rancinges Entertainment, Entertainment. ya. Jadi Bisa, kita selaku orang Sunda ya harus memulaikan budaya Sunda ya. Betul. Ku bahasa Sunda apa bahasa Indonesia? Sunda we lah. Sunda. Janten urang teh selaku orang Sunda kudu bangga jadi orang Sunda. Sanajan urang aya di ploksok, jadi ulah kaelehkeun ku urang kota gitu tanya. Soalnya Lihat bajunya juga tuh. Hiji nu nu paling hese hiji ah, Heeh. nyundakeun orang Sunda. Tah eta terkadang aya nama orang Sunda oge sok-sokan bahasa orang kota. Inget ieu tetangga baheula di ditu keur di ditu aya budak awewe Boga tetangga. Heeh, boga. Aya budak awewe ti urang lembur balik ti Jakarta, bahasana mung bahasa Mung Sunda. bahasa Sunda, Jadi mung. mung pinah cai pinah tampian bahasa Indonesia. Kumaha Ditanya cenah? ku tukang ojek. "Neng, mereka mana?" "Saya mau ke Air Bambu Ikat." Aduh. Padahal mah orang Ciawitali. Bambu ikat. Jadi air bambu, Air bambu ikat. ikat. Padahal ngaran kampung mah teu bisa di Teu Indonesia. bisa, datang di nu hiji, "Neng, bade ka mana?" "Saya mau pulang ke Bukit Alang-alang." Orang pasti euring. Pasti euring. Pasti euring. Bukit Alang-alang. Dirubah ku manehanana. Dirubah. Nah, jadi jangan sampai urang mah kudu pindah cai pindah tampian, di kota urang bisa nyelaraskeun, dah ieu mah di kampung jadi urang Sunda. Hidup Sunda. Hidup Sunda. Yang jadi masalah Anda siapa? Begitu luar biasa. Saya lahir di Jakarta tapi gede di Sunda. Nah, Nah, itu Jadi dia. bisa weh ngomong Sunda. Bisa. Saya gede ngomong di Sunda tapi lahir tidak tahu di mana. Ya, walaupun saya juga digedein di Melbourne ya. Woi. Biasa kan kalau di sini masuk ke rumah tuh cucurut, kalau di sana mah penguin yang masuk. Oh, coy. Iya, iya. Kita main lagi ya. Oke, kita lanjut. Ah, jujur. Berkawinan pantun. Ah, Kemal pantun. Tapi agak sedikit malu ya, saya orang Sunda, saya mengakui sebagai seniman gitu ya. Tapi di dalam kesenian Sunda itu saya awam banget. Karena naon, Kang? Nu penting ku resepna urang geus cinta budaya Sunda. Nah, jadi urang yang belajar oge. Nah, Belajar, gitu. Belajarnya ada saatnya Kang Ucuy belajar. Siap. Penting nyambung sama lagu sama musik. Aduh, toba. Kesenian kebudayaan Alah. biasana senes lumayan. Aduh, Gusti toba. Kokodi anggo hiburan. Alah. Teman-teman, barusan kita sudah ngahariri ngahaleuang nya bareng Kang Ucuy. Nah, nanti kita akan korek-korek, urang bakal guar-guar kumaha sih proses Kang Ucuy sehingga bisa masuk di TV anu sakitu leutik kan TV teh. Tapi Kang Ucuy bisa asup kana TV tah, kumaha carana. Oke, urang guarnya. Oke. Yuk, Rancingeus TV.